Dek mana nih? Iya dek nganterkan kue ka Haji. Di tempo-tempo nih maneh ku urang lamun boga nanaon teh toleh mere we ka Haji. Cek kan orang emang kudu bager ka batur. Nya nih bager menang. Tapi kaliwatan bager teuing entong. Nah emang kunaon cek? Kan lamun engke urang bager ka batur, kayaknya batur bakal bager ka urang. Nis, Allah kata istilah cigah gitu. Lamun urang bager ka batur, batur bakal bager ka urang. Justru nih, jelema zaman ayeuna mah henteu nyaho cara nganuhunkeun ka urang. Lamun geus dibageran, lain nganuhunkeun, malah kagenahan. Ujung-ujungna bakal ngalunjak nih. Jadi lamun dek bager ka jelema zaman ayeuna mah sawajarna we nih. Oh, gitu, Cek. Ngomong-ngomong, ai keur bagian urang aya gitu. Nor, tah ayeuna mah urang bawa kantong sorangan. Tah, gitu atuh, Cek. Ulah sok ngomong plastik mahal. Tah ayeuna mah urang bawa kantong di imah. Emang kudu gitu, Cek, mawa kantong di imah. Meh maneh teh ngomong wae plastik mahal. Keur aing mah. Urang rek balanja ya. Tah, enggak saya sak ieu ieu. Sabarahaeun tah, Nur, hitung. Yeuh, kantongna. Tuh kan, Cek, ari make nu kieu mah katempo lagi geunaheun. Jadi, selain mengurangi sampah, ramah lingkungan oge. Ari plastik mah kan ujung-ujungna jadi sampah. Eta mah maneh mah ngirit-ngirit modal we, geunah keur tukang warung, teu geunah keur urang keur nu balanja. Emang alus kieu, geunah kieu, Cek, dari luar negeri mah geus eueuh. Allah nu diwadahan ku plastik. Tah, ari kieu mah kan katempona elit. Eta mah alasan tukang warung we, meh teu make plastik, da plastikna keur mahal. Jadi mau nambahan deui modal keur tukang warung mah. Sabenerna mah plastik mah digunakeunna jang wadah hungkul. Ayana dikonoha hungkul. Di luar negeri mah geus teu digunakeun eta plastik teh. Geus ulah loba ngomong, eta sabarahaeun? 50 ribuan, Cek. Oke lah, ieu duit mah urang teangan heula. Astagfirullah, Nur. Pahili nyokot duitna, modus aja mah. Asli Nur, urang mah teu modus. Da tadi ku urang dicokot teh, perasaan mah teu pahili. Ieu teh duit 50 ribu. Tuh tempo ieu duit 50, ari pek 2.000 Nur. Hampir sarua, kuda 50 jeung 2.000 teh. Lain katampoan, utang ece loba keneh. Ulah sok alasan wae. Demi Allah Nur, urang mah teu niat dek ngahutang. Ngan ieu tatempoan urang duit 50. Ari pek anu dicokotna kalahkan duit 2.000. Pantesan di imah mawa kantong gede, da dek hutang. Demi Allah Nur, Allah niat dek ngahutang. Kadieukeun deui we ieu balanjaanna, ge kurang duitna dikadieukeun. Embung, jige cokot salah duitna, teh ieu dibikeun balanjaanna.